medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan, kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer carios. Si Koncleng. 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 Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia kamari teh nuju patelak antawis si Koncleng ijen jajaten patutunggalan sareng Bah Loreng. Semangat urang lajengkeun serial si Koncleng. Si Koncleng tanding si Loreng, karya Bagus Respati. Dahlia, Bah Loreng geus mampu mancukeun deui tangtunganana. Wangsih leumpang lalaunan ngadeukeutan leuwih hareup. Bet beki hayang sidik kana keureutan beungeut Bah Loreng. Sedengkeun Arum Sari kerung bangunna nu henteu ngarti kana maksudna Wangsih. Naon maksud Mbah Wangsih teh cenah? Bet terus maju ka hareup. Reka bantuan Kang Koncleng gitu. Kesnya ho Kang Koncleng embungan di bantuan. Malah aing boga keyakinan Kang Koncleng pasti aja dina pihak anu unggul. Bah Loreng ngahegak ngatur napasna. Muralang panona kasih Koncleng. Tetepan anu pinuh umun tabna amarah. Paksa. Kaya kia mah aing poe iya kudu buru-buru nelasan anjeun si Koncleng. Bah Loreng ngawangun sikep anu beda batan jurus-jurus anu tadi dilakukan kumanehna. Kepaksa kaya kia mah aing kudu metahkan kekuatan ilmu pambukas aing nyata na macan kambangan. Mampu mual ya kira-kira ada mangkluk dan nada kekuatan ilmu macan kambangan. Pada saran namun si Koncleng tidak bisa roboh kalau mengenai. Rasakan siya kemampuan ilmu macan kambangan si Koncleng. Raketak! Traktak! Traktak! Tulang-tulang jeng urat-urat lengan Bah Loreng muhting traktak. Nandakan Bah Loreng ker ngahimpun atau musirkan kekuatan tenaga lapisan sapinuhna. Barengan ilmu pamungkas macan kambangan anu bakal digunakan ku diriina. Si Koncleng oge ngarti kana eta kayaan. Bah Loreng baris kagunakan ilmu pamungkas andalanana. Kaya deui pikeun ngimbangan diriina oge kudu metakeun kakuatan ilmu pamungkas. Pancabraja nyata pancabraja tunggaling alam. Coba tadah ayeuna kekuatan ilmu macan kambangan si Koncleng.
Selain kudu modar dina poe ieu gulungan dewek. Rasakan gusti lain ayeuna konseling. Tacan pernah aya jago anu bisa lolos dina kampuhan elmu macan kambangan. Ramo-ramo leungeun Bah Loreng jadi haleuras. Sorana muwuh ngagerem handaruan. Sorot panon semu moncorong. Didieu memang kehebatan elmu macan kambangan. Ngageter hate si Konseling harita. Nu leuwih ngageter deui hatena Wangsi. Sabab ayeuna mah beki sidik malah geus henteu nyalahan deui nurutkeun pikiranana. Yen Bah Loreng teh tetela baraja anu jadi salakina anu geus sila tetepung ti sabang praksi Konseling masih kena aya dina jero kandunganana. Aing teu kapalingan nya bener teu salah deui sanajan geus lila teu panggih. Beungeut adegan jeung Sora malah ayeuna mah beki jelas pikeun diri aing. Bah Loreng kang Baraja geningan. Nya geus teu salah deui Kang Baraja. Teu bisa tarung kudu di halaman. Sabab ieu teh tarung antara bapa jeung anak teu bisa. Teu bisa. Ia mah kudu di halaman. Bah Loreng harita geus ngagero sorana muwuhan daruan maju narajang kasih Konseling dina kakuatan puncak elmu pamungkasna macan kambangan. Sedangkan si Konseling pancuh nangtung dina sikep kakuatan elmu panca beraja tunggaling alam. Mudur siya Konseling! Wangsi ngajorelat luncat. Maksud mereka ngahalangan sangkan Bah Loreng ngerenken panarajangna. Kitu nate bari ngegero. Kang Baraja! Oh, Kang Baraja! Wangsih ngejerit nahan ka nyeri. Jirimna anu ngahalangan Bah Loreng ditemrak ku kakutuatan macan kambangan. Jengkang, kebut. Langsung rubuh nangkarah bengkang Wangsih dina waktu harita. Kalayan tina sela-sela bibirna kaluar getih anu haneut keneh ngalai mapai kana gadona. Sedengken Bah Loreng ngarandeg lengkahna. Ngaranjuk kaget anu lain dikieuna ngadenge suara Wangsi anu nyebutkeun ngaran manehna baheula. Malah kahudang ingetanana kana suara anu jadi pamajikanana anu ditinggalkeun di pelemburan mangsa dirina ngalalana neangan pakasaban. Beuki tambah kaget Bah Loreng waktu nyidikeun ka Wangsi anu ngabebengkang dina lemah. Wangsi nyobaan maksakeun maneh ngoneal hudang lantaran masih keneh aya rasa kapanasaran si kenama. Sedegen Bah Loreng terus neuteup teu ngiceup-ngiceup ningali kana beungeut Wangsi. Molohok bengong mata si meuteun. Si Konseling oge nukur musirkeun kakuatan jadi kagaruahkeun ku sorana jeritan indungna. Kaget anu lain dikieuna si Konseling waktu ningali anu jadi indung ngabebengkang dina lemah jadi sasaran panarajang Bah Loreng. Ma! Ma! Kunaon, Ma? Si Konseling murung ngadeukeutan terus deku dina taneuh ngahudangkeun nu jadi indung. Tetepan Wangsi bantrok jeung tetepan Bah Loreng.
dua nana tayanu cumarita, dua tetepan anu sarua pada ngageterken hate na masing-masing. Kadenge wangsi harita nyarita di barung barijeng sumengir nahan kanyeri. Kang Baraja, tinggalkan abdi kang. Abdi mual maki kudu pangling. Kang Baraja, kang tu masih kene apa ke abdi? Kang Baraja, iya teh anak urang, anak abdi anu keur dikandung ditinggalkan ku Kang Baraja. Wangsih perembentak nyeritakna. Sedengkeun si konseling jadi beki tagiwur hatena. Banget tengarti kana carita anu jadi indungna anu teteh labet wawuheun ka Bah Loreng. Katingali paruman Bah Loreng jadi robah. Biwirna ngageleter bareng jeung sorakna anu oge ngageleter. Wangsih. Bener iya tuh wangsih iya tuh bener. Lir upama digerakkan ku kekuatan gaib, Bah Loreng harita muru nyamperkan ke wangsih. Malah terus deku bari nyekelan dua lengan wangsih, dua tetepan beki pageuh. Cita-cita abdi laksana tepung jeung salanti nu dipikat cinta ku abdi. Tapi kan keangin abdi tetep setia Kang Baraja. Konceleng anak emak, Bangja anaking, sabab iya teh keningan bapak hidup anu ninggalkan orang waktu ujang masih dina jero kandungan emak ditepungkeun keningan kasih. Wangsih ngareret kasih konceleng, panona katingali beus baseuh ku Cipanon. Ma, kumaha ieu teh, Ma? Si konseling siga anu bingung bangun masih keneh tacan ngarti kana kaayaan anu keur disinghareupanana dina waktu harita. Bah Loreng alias Baraja ayeuna mah anu nyarita. Katingali paromanana oge nguyung tanda kaayaan hate anu ngemuka sedih. Nyekelan dua leungeun wangsih beki pageuh. Nyarita na sora na oge semupeura barejeng galura na hate anu dipinuhan ku rupa-rupa perasaan dina jero hate na. Wangsih, jadi si konceleng teh anak urang. Wangsih ampura akang wangsih. Nah, orang beti panggih ke tindak kayaan seperti kiri wangsi.
Bah Loreng alias Baraja duka tingku maha ningali kaayaan Wangsi seperti itu, bet jadi lempeuh hatena. Leungit kagaranganana eta jadugna karaman Barong Karendong teh nyatana Bah Loreng. Terus ngagabruk ngarangkul Wangsi katingali cipanona maseuhan dua pipina. Wangsi. Aku dah hormati kejadian anda, Wangsi. Wangsi. Henteu sirikna bari digalentoran Wangsi ku Bah Loreng harita. Kadenge harita Wangsi nyarita deui di barung ku napas anu mindeng hanju. Paneuteupna katingali geus semu kuyu lir upama cempor anu rek beakeun minyak. Kang Baraja. Memang kia kuduna meureun nasib urang. Tapi Baraja Kang. Konsleng anak mah Kang Baraja. Konsleng Wangsi dina sesa kakuatanana harita nyekelan leungeun Bah Loreng jeung si Konsleng terus dihijikeun kana dadana. Wangsi peureum di barungku imut. Kerlak cekleuk. Wangsi dina kaayaan biwir anu imut tenang pasrah terus ninggalkeun alam pawenangan. Tungkep bumi alam karasa naku si Konsleng dina waktu harita. Kejadian dina waktu eta bener-bener lir upama di alam pangimpian. Sedengken Arum Sari Oge anu milu ngabandungan kana lumangsung na eta kejadian ngan ukur nangtung tebeda ti patung pinuku kabingung. Bah Loreng ngagaur cerik tebeda ti budak leutik ngarangkul pageuh awak Wangsih berterusa sambat. Dina kaayaan harita bet kageuing pikiranana kahudang kasadaranana. Bruh breh narembongan nalakon hirup anu kasorang ku dirina. Anu salila ieu ngalajur nafsu ngumbar amarah ngagalur sakarep ingsun tindakan sawenang-wenang. Dihina pasti kudak tima kudak Wangsi. Wangsi. Akang memang doraka Wangsi. Ngantap anu jadi pamajikan. Ampura akang Wangsi. Wangsi ampura akang. Akang memang jalma jahat Wangsi. Sang juramu
ampura akang. Woro dipuja dipuji si hore geuning ngolembang. Lali teu daek paduli teu leuyu tina panyangkan wasi dipulang seungeut. Bah Loreng cukup lila umbar kasedihna. Si konseling oge teu bisa nahan lagragna cimata. Rupa-rupa perasaan muwuh gumulung ngajadi hiji. Dirina teu nyangka bakal tepung jeung anu jadi bapa, anu ngayuga. Tapi anu jadi bapa teh tetela geuning jadugna karaman barong karendong anu ngaranna dipikagigis jeung dipikasieun ku sasama. Anu tokang ngabela nandangan. Bah Loreng ngalepaskeun rangkulan kawangsih anu geus jadi layon. Neuteup antep kasih konseling ku teuteupan nu baseuh ku cimata. Si konseling oge pareng neuteup dua teuteupan bantrok ngadatangkeun geteran kana batinna masing-masing. Gabruk Bah Loreng ngarangkul si konseling bari nyarita deui di barung jeung ceurik. Ujang, anak bapa geningan ujang teh. Ampura bapa ujang. Ampura bapa na betkil jadina ya lu. Ampura. Lila Bah Loreng ngarangkul awak si konseling. Rangkulan hiji bapa anu bener-bener nyaah ka anakna. Konseling harita mahlir upama anu dikonci biwirna. Banget tagiwur perasaan anak nepikeun ka bingung kudu ngomong kumaha dina waktu harita. Bah Loreng alias Baraja terus ngalepaskeun rangkulanana ka si konseling. Mundur ka tukang sababar lengkah terus nyarita. Si konseling masih keneh deku dina taneuh nyangkeh layon wangsih indungna. Si konseling neuteup ka Bah Loreng. Kadenge Bah Loreng atawa Baraja nyarita deui di barung ku sorana anu peura dumareudah. Konseling, anak bapa rumasa bapa lain jelema. Bener, leuwih hade aya nama hukum bapaknya. Bapak leuwih suka jeung sugema upama ajal kulengeun anak. Kang Koncleng anak bapak. Sok kancang payangan bapak ujang. Bapak rumbasa gede dosa ujang. Ampun.
Oh, majikan jeng indung ujang ku bapak nepikeun gahanteuna ayeuna. Ayeuna paehan, paehan bapak ujang. Paehan buru-buru ujang. Bah Loreng alias Baraja minta sangkan si Koncleng nibankeun hukuman ka dirina. Bah Loreng memang bakal ngarasa sugema hatena. Upama teak mah dirina bisa ajal ku si Koncleng. Bah Loreng geus eueuh desu banget hayang hirup sigana teh. Sokomo lamun ngingetkeun wangsi pangna nepikeun ka kituna teh sacara teu langsung lantaran tindakan manehna deui bae. Si Koncleng meureudeui panona neureuyan ciduh sababaraha kali. Bet asa harerese hayang ngomong teh lantaran nyelek ku kasedih jeung rupa-rupa perasaan anu gumulung ngajadi hiji. Aya niatan ikan binasa kas sama pak. Abdi nyangka bakal kia jadina bapak. Ngan sakitu lisan anu dikedalkeun ku si Koncleng. Bah Loreng atawa Baraja nyarita deui ditujukeun ka si Koncleng. Caritaan oge sikepna jelas pinuh ku pangharepan sangkan si Koncleng ngalaksanakeun pamentana. Ujang anak bapa, gancang payahan bapa jang. Bapa tinggal wajahat anu gede dosa. Itung-itung hukuman ujang. Wakilan nyalma anu sejen. Sogan sampai wakalugina jeng sugema upama ayeuna bapa paeku ujang. Koncleng anak bapa. Koncleng anak bapa. Wargi Dahlia sadayana, geningan teu karaosnya waktos parantos teu nyekapan. Duh, geningan wangsih teh kalakeun binasa di leungeuna Baraja. Caroge nanya lira. Kumaha atuh nasib si Koncleng sareng Baraja? Insyaallah, insyaallah, insyaallah. Orang guar enjingnya, orang hanca deui serial si Koncleng dinten ieu mah. Wayahna panginten urang tunda deui. Hatur nuhun kana sabaratosanana, punten samudaya kelapatan. Simkuring pun Deden Mary anu mancen tugas dina sonten ieu. Undur pamit ka sadayana, wilujeng kantun permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio, panteng Dahlia, enak-enak langgamnya. Dahlia, prungah. Go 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 go. Goyang. Wargi Dahlia. Cag heula, urang ecagkeun heula. Dugi ka dieu, dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng, Koncleng, Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami. Mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng Kantun, Permios.